Kunaon, Kang? Iya, ceuli asa dengdengan kasupan cai. Eh nya nih, isukan akang eka pasar heula ek ngajual ayam, sugan payu rada mahal gitu. Nya, Kang. Jual kabeh, Kang? Nah, jual kabeh. Jual hayam lah jual kabeh. Lain gitu, maksudna nu dijual teh hayamna kabeh. Hayam kabeh. Nah, hayam kabeh. Hayam jalu meureun hayam kampung jual. Gimana ya hayam kabeh nyai? Aya kutorek dasar si borokokok. Sok aya-aya wae. Mah ayam borokokok. Hayam mah kongkorongok di mana ge. Nya, dieu mah torek. Kang Yerena kulinggis gerakan kalah cager korekna. Nya, teu kadengen. Parah ieu.